Atuh da asa ku piraku teu boga. Si eta mah can molor. Tong dibaturan ah. Diuk lah di dieu, Bang. Kamari nya ieu nu ngahutang ka Oji. Kieu Oji mah ai mimiti datang mah ti ceurik-ceurik. Minjem. Nginjem. Ujang beas nah isuk sore we haban isuk sore. Tempo dibayar mah kalah amuk-amukan nu aya. Kalah kah ciga nu ngamusuhan. Oji teh. Heeh, ka Oji teh. Wah, maman oge sarua. Maman kumaha maman? Aing jelema teh cara ayeuna keur butuhna gitu datang ka imah ngelanti peuting keneh ge ayeuna keketrok nginjem duit. Tengah peuting. Heeh, ti peuting. Tah sekitar jam 11 peutingan 10 peuting kan Ngaganggu peuting atuh atuh. mah heeh. Minjem duit eta teh. Minjem duit dibere injem. Ari mayarna? Nya eta basa tadi ditagih teh alasanna teh ceurik deui wae ayeuna teh. Teu boga. Heeh. Ditanyakeun teh mana ayeuna teh hutang. Atuh da asa ku piraku teu boga. Bom! Skidit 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 bom!